Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umurid dunya wad-din. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah al-malikul haqqul mubin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin amin. Allahumma sallimna wal muslimin wa afina wal muslimin warhamna wal muslimin wa qina wa iyyahum syarra masaibid dunya waddin. Allahumma sallimna wal muslimin wa'afina wal muslimin warhamna wal muslimin waqina wa iyyahum syarra masaibid dunya waddin. Allahumma sallimna wal muslimin wa'afina wal muslimin warhamna wal muslimin waqina wa iyyahum syarra masaibid dunya waddin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Amma ba'du ilahi anta maqsudi wa ridhoka matlubi a'tini mahabbataka wa ma'rifataka. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Dina ieu wengi urang sadayana masih tiasa ngalaksanakeun kegiatan rutin nyatana tolabul ilmi dina wengi Salasa, tepatna di Masjid Jami Al-Islah. Mudah-mudahan ieu kanikmatan sing ditetepkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Mata ja'alaka fil dhahiri mumtathilan li amrih wa fil batini mustasliman li qahri. Faqad a'domal minnata alaik. Manana mata ja'alaka, bila mana ngajadikeun Allah ka anjeun. Mata ja'alaka, bila mana ngajadikeun Allah ka anjeun. Fil dhahiri dina anu dohir. Mumtathilan halna anu nurut li amrihi kana parentah Allah wa fil batini jeung dina anu batin mustasliman halna anu pasrah li qohrihi kana kakawasaan Allah faqad a'boma mangka nyata ngagedekeun Allah alminnata kana anugrah alaika ka anjeun. Para wargi sadayana sateuacan dilajengkeun kana bahasan hanca. Urang ngawasila suratul Fatihah kanggo pun bapak oge kanggo almarhum cucu nama magenturnya. Ala hadihi niyah wa ala kulli niyatin shaliyah wa ila hadratin nabiyil mustofa wa rasulika murtadu wa habibika mujtaba sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila ruhi al-fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Robbi gfir lana amin. Mudah-mudahan suratul Fatihah nu kurang diawas berjamaah pahalana ganjaranna sing diberikeun ka almarhum oge barokahna sing kapetik hasil kala buah kurang sadayana. Bismillahirrahmanirrahim. Hanca al-hikam wengi ayeuna bade ngabuka pola pikir anu dangkal. Jadi hanca hikam wengi ayeuna bade ngabuka pola pikir jalmi nu sumpek. Insyaallah di mana memahami hanca wengi ayeuna sikap urang di alam dunia yakin bakal bijak. Bismillahirrahmanirrahim. Kebiasaan jalmi nu disebut nikmat ketika aya pangabutuh aya. Kebiasaan jalmi nu disebut nikmat adalah ketika aya pangabutuh bawari. Pasti nyebutna naon? Nikmat. Eta kebiasaan. Kalede. Kebiasaan umumnya manusia yang disebut nikmat ketika ada keperluan hadir. Ketika aya kaparyogian gampil. Eta nikmat menurut pandangan awam. Nikmat menurut pandangan umumna manusia. Butuh duit, babari, pasti nyebutna naon? Nikmat. Hayang jodoh gampang, pasti nyebutna naon? Nikmat. Dagang laku, pasti nyebutna naon? Nikmat. Gitu deh. Kira-kira sami teh. Gitunya. Ieu jang judul awal, kata pengantar. Ulah tegang ting maksudnya. Da mualami ieu simpul. Bari teras ngawas. Janten nu disebut nikmat menurut umumna manusia. Nu disebut nikmat menurut kebiasaan berpikir manusia adalah ketika aya pangabutuh gampil, ketika aya hayang kahayang babari laksana, ketika usaha laris, ketika aina jodoh mudah jeung sagarupi, eta pasti ku umumna manusia disebutna naon? Nikmat. Boga material eta nu balanya teu eureun-eureun pasti ngomongna naon tah? Duh, poe tadi eta nikmat Gusti masyaallah. Dagang jilbab di toko hijab Cibadak eta nu balanya rana unggul. Alhamdulillah eta dinten tadi Gusti, kitu kan? Pasti. Kalesan dagang aci atawa dagang oli atau dagang mobil si abang eta unggal dinten nu balanya dipulangkeun deui. Nah gitu. Menurut umumna manusia yang disebut nikmat itu ketika aya keperluan gampil. Keun? Oh berarti di mana pola pikir urang di dinya keneh urang disebutna manusia awam. Manusia kelas ekonomi. Teu acan kelas ekspres, teu acan kelas eksklusif. Naon nikmat anu asli? Nikmat anu asli mah bisa ibadah bari nyaho kaleuwih pangeran. Nu disebut nikmat asli adalah ketika urang bisa ibadah, ketika urang semangat ibadah, bari urang bisa nyaho kana kaleuwih pangeran. Itu nikmat bejar anu asli. Jadi, nu disebut nikmat asli mah ketika orang bisa ibadah, ketika orang bisa ngabdi ka Allah, bari nyaho kaleuwih pangeran. Itu rizki nu asli. Jadi nikmat nu asli atau rizki nu asli mah bisa naon? Tah wengi ayeuna buru-buru manah syukur ka Gusti, buru-buru nuhun ka pangeran.
bahwa wengi ayeuna urang masih keneh bisa ibadah, berarti urang keur dianugerahi nikmat atau rizki yang asli. Amin. Luar biasa. Lajeng, lamun ningali tekstual Al-Hikam, wengi ayeuna nikmat anu diboro ku sakabeh manusia, rizki anu dipenta ku umumna manusia dibagi dua. Hiji, aya rizki dohir. Kadua, aya rizki batin. Jadi hiji seberi hiji? Dua. Hiji rizki dohir. Dua rizki blek kana hate, bawaan balik. Ditanya aku bojo, menang naon mingguan tadi? Menang dua. Naon rizki? Hiji dohir. Dua batin. Surahna duka hilap deui teh. Kena enjing we antosan. Jadi rizki aya dua. Hiji rizki dohir, dua rizki. Mana rizki dohir? Mana rizki anu sifatna konkret? Mana rizki anu sifatna fisik? Nu dijelaskan dina hadis Rasul. Arbaun min sa'adatil mar'i. Atau make tajwid, arbaun min sa'adatil mar'i. Saur Rasul, opat perkara ciri bahagiana seseorang. Opat faktor ciri bahagiana hiji jalmi. Lamun aya jalmi gaduh nu opat ieu, mangka ku Rasul diponis jalmi anu saadah, jalmi anu bahagia. Jadi ciri bahagia sabariji? Opat. Saur saha? Saur Kangjeng Rasul. Sugan we aya kabeh di urang. Amin. Lamun eueuh hiji-hiji acara berarti urang teh sakowah, manusia cilaka. Lamun aya hiji we hiji berarti ayalah nya step by step rek naek kana pibagian anu sifatna paripurna. Tapi lamun teh hiji-hiji acara wayahna we grup sakowah, grup nyungsep atuh. Nomor kahiji, tanda bahagianya seseorang adalah antakuna zaujatuhu solihatan, istrina solihah. Jadi ngelah. Jadi jangan buka istrinya surahnya ya. Gak ada bisa gagal paham maksud. Ciri bahagiana seseorang gaduh bojo bager, gaduh bojo solihah, taat beragama, kemudian khidmah kacaroge. Ketika caroge datang tara nuntut berapa aina napakah. Ketika usaha caroge gagal tara camurat-camurut gak kebelugun panto. Ketika caroge ayah bintik-bintik atau gejala-gejala arekan usajen tara langsung ngamak. Aman we ngerajetkan piring. Ciri bahagia jalmi gaduh bojo soliha. Ciri solia makia tuh pas tadi burit gini kan bojo teh make nyarios, bah pa aa kade hilap ke wengi mingguanan, tah ciri bojo solihah tah geus ngelingan ti burit mula, tah ieu sinyangna kengeng nyetrika, tah ieu kokona tengang agoso, tah ieu sorbana, tah ieu parfumna, tah ieu jangkoropakna, kade tong ka masih tungkul. Mohon karunya eta teh kareta sapotong nu DKM. Ing saja mana biling ke wih arek nyimpang ka akang ngopi heula tak ieu jang ngopina eta pi bojoeun kitu Gusti ngantong balik deui. Namana mah ngabangkong suti ka Janari. Insyaallah nya dengan hikam wengi ena urang catat dengan tinta emas bahwa istri-istri jamaah nu hadir wengi ena yakin isi solihah. Sebab ningali statusna kabeh geus dipersiapkeun ku istri kami. Cek sim guri teh gagah luar biasa. Deung geus aya pirasat kan. Jadi di mana gaduh istri solihah itu teh tanda kebahagiaan seseorang. Juwet atuh rarabi lamun boga bojo teu solihah. Stres, depresi. Bali salakina teh kempes teu bebeunangan. Langsung kan salakina moal panto gablugeun jeguer kan. Tarang salah kita kena panto beri panto jati. Payah boga salah. Gusti. Doakeunnya doakeunnya. Entong diadat balik ti dieu. Urang doakeun we dengan keagungan
Al-Hikam dengan karomah karomah kawalian pengarang Al-Hikam. Bojo urang kabeh sing salihah. Oge ulah poho kanu can aya bojoan sing engal gaduh. Pan bingung ana nyurah hikam nu ayeuna. Mohon ciri bagia jelema aya opat sa Rasul nomor kahiji gaduh bojo salihah, gaduh bojo. Ayo nih gak jajar. 1, 2, 3, 4, 5 Wahid, Isnin, Salasa, Arba. Nah kenalah. Tak bener kita gak jajar jadi babari nih angan-angan. 5 diharap, dikawal, ditukang ke DKM. Udah kenal. Tak kuduk ya ke nama. Grup lah dia, grup ya. Tak pantas itu teneke nanti. Ya Allah. Kenal. Doakan weh. Aranom kene. Atuh jae berkah mimpin tawasul, berkah waqiah tiap malam Jumaah, tiap malam Salasa. Malam Jumaah. Oge rek Jumaah isukan anjeunna panu mimpin doa bersama teh. Doa ke seengal kaeng jodoh di amin. Amin. Setidana lah kembali ke laptop. Jadi moal moal nyeun galengan deui, da geus apal tutugar gitu nya. Atuh jang umon meureun nya. Da ketua pemuda apa nih teh meureunna namanya ketua model kieu. Da kumaha pemuda nalaku ketua naga hese. Keun ai urang luar mah model Wahyu da eta mah puguhnya. Geus watek. Itu DKM di karunya. Doakeunnya ka mana ieu teh bulan naon? Muharram, Sopar, Mulud. Sedangkan anjina teh paling semangat ngayakeun muludan. Ayo muludan teh membuktikan rasa cinta kepada baginda Rasul. Ketika membuktikan rasa cinta kepada Rasul, ternyata so mendustakan cintanya. Maulid, bagaimana mah kawin henteu ya. Cek Rasul jika anak itu. Tiba jadi tunggu. Ya Allah, kena. Lain teu paajeng pan ari eksekutor tendangan penalti mah sok ngawahan heula. Ronaldo ge geuning sabar lengkah ka tukang. Temah teu asup. Jauh teuing munur teu teu den. Gitu, eksekutor ieu lagak. Beda pemain ieu mah beda jeung. Hiji ciri bahagia seseorang adalah memiliki istri yang solihah. Di antawis ciri istri solihah mendukung program ibadah suami, mendukung program perjuangan suami. Tiburit mula geus dipersiapkeun, bahkan dielingan. Bah, cek si ibu teh. Kade malam Salasa, panaba mah sok hees wae. Aya kitu tah si ibu tadi Perum. Eta teh ciri solihah. Luar biasa. Nomor kedua, ciri bahagia seseorang wa auladuhu abroron. Gaduh anak balager. Lain soleh kan dia, bager. Sebab abror mah levelna di atas solih. Ari soleh mah bager kadang resep keneh karena teu ijreung. Ari soleh mah bager kadang tikosawen keneh karena maksiat. Tapi abror mah levelna beda. Innal abroro lafi na'im, surah Allah. Sesungguhnya abror ada dalam kenikmatan surga. Jadi ngadu atuh ya Allah, anak abdi sing naon eta mah? Sing abror atuh tong soleh wae, tiba galengan soleh we. Tuh itu buktina di sisi. Soleh. Taekeun doana. Ya Allah, mugi Gusti. Urang kali abdi sing abror. Namarina saur Rasul tanda bahagia seseorang wa auladuhu abroron, henteu solihin. Anakna balalager patuh ka Allah, patuh ka Rasul, taat beragama jeung berusaha alim ti kosewan tina aturan agama teh eta abror. Diusahakeun. Lamun keur di toko teh mah Kang Ai. Mun anu pikareupeun teh langsung ngigir ciri abror teh. Astagfirullahaladzim. Mereka di mana tuh? Tak ada mantap bro, balik di mana? Jadi mau ningali anu kira-kira pimaksiatan menghindar, itu abror. Ay soleh mah lain. Nah lah, tuturkan weh. Dah kege sholat asar iya. Abror, nggak ada. Simpulnya sok diajar ngadua. Lalu ngadua pribadi jang anak. Gitu. Sok nyuhunkan dek itu, ya Allah anak abdi hayang abror. Dan ningali tuntunan Rasul.
Ayah soleh mah gitu nyata. Kadang ngawarek ke anak teh. Eka kolot teh kadang ngawaro, kadang patu, kadang melotot gini nyata. Kadang nema teh karak soleh. Mohon karak soleh. Ayah abrol mah mau ada ke nema. Yang sekolah mangga. Yang masantren mangga. Yang dianu sekian tahun mangga. Yang mau kadi kintunan piraku. Nah itu. Dua, mudah-mudahan ya anak-anak urang sing abrol amit. Aset yang paling berharga. Harta mah bisa diukur hargana mangga. Sawah bisa diukur per are, per meter, per hektar. Imah bisa diukur dengan ayeuna ukuran konstruksi hargana. Kendaraan bisa diukur, tapi anak mah aya bisa ngukur. Mahal. Ini mah aya perubahan ngadua ya Allah. Anak abdi sing abror ya Allah. Macik malaikat teh maneh heula abror atuh. Ayo yang ngadua anak abror emane terakama sigit moa itu banyak. Nomor katilu wakulatouhu solihina, ciri jama bagiate bergaulna selektif, pergaulanana api, selalu berkumpul dengan orang-orang soleh, itu ciri bahagia. Lamun urang boga karesep gaulna teh jeung nu saroleh, gaul teh jeung nu barageur, gaul teh jeung nu berilmu, resep gaul teh jeung ahli ibadah, itu tanda bahagia. Ketika urang teresep gaul jeung kiai, teresep gaul jeung pengajian, teresep gaul jeung ahli ibadah, tanda anda itu calon sakowah cilaka. Urang mah dibere resep kene alhamdulillah. Resep masyaallah. Eta we lamun eueuh status sikam teh geus ngajapri. Kang Jeng, mana? Ti aya statusan. Tah eta teh ciri bahagia. Haus kana ilmu, resep kana ngaji. Luar biasa. Harita mah. Ternyata Rasul ngajarkeun pergaulan. Ciri jalma nu bahagia nomor katilu adalah bergaulna jeung orang-orang soleh. Nomor gina, sabab watak sok nyolong saur taklim ulmu taklim. Ketika jalma anu sehat bergaul jeung nu budug, lain nu budug ka bawa cager, nu sehat ka bawa budug. Nya. Mangga geus. Urang cager di imah kan sehat, bersih. Gaul jeung nu budug saminggu geura. Goreng-gorengna gitar beuteung mah pasti geura. Gitu. Urang tukang tahajud, urang tangina sudang, resep. Gaul aja nu neblek da ka bawah. Jadi drum. Mangga. Biasana urang resep tawasul, resep doa, resep wirid. Gaul we jeung tukang nu tara ka bawah tara da pas. Urang resep ngaji, gaul aja nu tara ngaji da ka bawah pas. Nah margina, ciri jama nomor katilu, ciri jama bagian nomor katilu wa khulatu sholihin. Bergaulna jeung orang soleh. Nu terakhir wa ayyakuna rizquhu fi baladih, tanda bahagia seseorang rizkina di negarana, usahana teu kungsi kaluar, wira swasta menciptakan lapangan kerja sendiri, boga sawah di pelakan tani ngaranana bercocok tanam palawija dan sebagainya model pasir datar model Lembang Bandung. Atuh abdi mah cenah teu ah muka toko muka warung dagang di dinya. Kunaon Nabi nyebutkeun jelema bagja nomor kaopat cirina adalah rizkina di negarana, lamun usaha di negarana, lamun usaha di kampungna, ka masigit moal tinggalin berjamaah moal tinggalin mingguan moal tinggalin bangga buktoskeun. Anak istri kapantau kabeh, silaturahmi terjalin, dulur maot kanyahoan. Lain berarti ka luar negeri awon sanes, ieu mah keur nyaritakeun saadah. Sing bangga mentak anu garadu usaha di lembur teraskeunnya. Abdi mah miar hayam teraskeun. Ieu usaha teh di lembur abdi, ieu usaha teh di kabupaten abdi, ieu usaha teh di negara abdi. Berarti ciri bagja abdi bisa usaha di kampung abdi teraskeun. Abdi mah muka material cikawan di lembur sorangan teraskeun. Gagah manehna. Dur lohor tutup. Teu narima nu balanya da eueuh. Di daguan ku naek balanya teh. Ai manehna berjamaah heula ka Masjid Jawi. Nu balanya na mah geus berjamaah kamari. Cicing. Ka mana cenah ba? Ah, tu da salat heula cikawan teh moal pira cenah kudu 10 menit jeung badiahna ge. Aya kitu tah.
gaduh material getol ngawas hikam. Wah, Masya Allah. Keur eueuh nu balanya. Jadi kanu usaha di lemur, naonnya usaha nama bebas, yang penting halal kan. Kanu gaduh usaha di lemur, di kampung sorangan, di negara sorangan, penting aina buru-buru tarimakeun ka Allah, syukur ngaranna. Naon margina? Ciri jalma anu bagia nomor kaopat, usaha di negarana, usaha di kampungna. Matraskeun. Wih deui. Hiji aya rezeki naon tah? Dohir atau nikmat dohir. Ah, nikmat dohir mah bahasa lemur mah babari. Imah pageuh tah. Nikmat naon tah? Dohir. Baju naon? Weuteuh. Tah nikmat naon tah? Dohir. Pamajikan carang naon? Reuneuh. Tah nikmat naon? Dohir. Unggal subuh naon? Baseuh. Tah eta nikmat dohir teh eta. Enteng. Kata larut. Hiji imah page pakaian wete bojo carang reuneuh unggal isu tah eta nikmat dohir mah eces. Nikmat dohir. Aduh bojo lunyut kos oli. Ah nikmat dohir teh. Masyaallah. Kabari nikmat dohir mah loba da. Balik ti dia kegera. Aya jamaah bakal aya narima telepon, aya nu pesen orderan. Tah eta terima taun teh teh. Ning Bandungan engke. Ning eueuh cenah Kang nyamperin penting isukan. Ya. Nomor kadua aya rizki batin. Naon rizki batin? Rizki batin nomor kahiji basiroh. Naon cenah? Naon basiroh? Mata hati anu geus bisa liko arobi. Nikmat batin nomor kahiji basiroh. Mata hati anu geus benta, anu geus tiasa ningali, anu geus bisa ngarasaan liko arobi, nu geus ngasaan bertemu dengan Allah. Itu basiroh. Nikmat batin nomor kahiji, rizki batin nomor kahiji adalah basiroh. Apa itu basiroh? Mata hati yang mampu melihat dan sudah bisa merasakan indahnya bertemu dengan Allah, yaitu liku arobi. Kencan ngerti dan memang liat kan, tapi itu liat sebenarnya. Mana ciri jalmi anu geus boga basiroh? Geus ngarasakeun nikmatna bertemu dengan Allah atau liku arobi. Jamaah malam Salasa atau wargi urang sa Indonesia khususna, ketika rek ngalaksanakeun salat, eta salat karasa betah. Ketika jami ngalaksanakeun salat ngarasa betah, eta betah disebutna liku arobi. Orang tersebut sedang berjumpa dengan Allah. Sabab teu sakabeh jelema salat ngarasa betah, buktikeun mah. Mangga ulang-ulang ieu mah. Ka flashback ka tukangnya. Pernah teh hiji waktu eta salat ngarasa betah. Nikmat genah betah eta teh keur dibere basiroh ku Allah, keur dibere rezeki batin. Kolbuna ruhna keur liko arobi, keur ngadeheus ka Gusti. Mafhumna lamun urang salat rek nangtungna sajam satengah sugan. Tapi karasana cangkeul jengkel jeung sajabana rasa betah, berarti urang can dibere nikmat batin atau rezeki batin, yaitu basiroh. Buktoskeun ka salat isanya karaos betah. Ieu mah lain-lain, lain diukur ku rakaat ka hiji Yasin, rakaat kadua tabarok, lain sanajan salatna sekedap tapi karasana betah. Itu betah disebutna nikmat basiroh, rezeki batin. Lamun jama sholatna ngarasa betah berarti keur liku arobi, anjeunna bener-bener keur dianugerahi nikmat ngadeheus ka Allah. Jadi lihat sirah. Lamun keur wiridan betah. Dibere bismillah 113 teh lapar keneh. Hayang 12.000. Tah, eta liku arobi eta.
Lamun dibere dikir 165 teh kutap ketap. Bari 12.000 langsung tinggal ngangkat bujurna kana palapon. Lain masalah. Maksudna betahna, betahna. Upami di upami aya tugas naon teh? Upami aya tugas ibadah teh betah, mingguan betah, salat betah, ngaji betah, tawasul betah, dikir betah. Ta eta kabetah disebutna rizki batin ranking kahiji atau nomor kahiji. Lamun ngaji teh hayang tika hayang 3 jam. Nah, eta jelema liko arobi teh. Lamun mingguan teh hayang 3 jam nyiksa nu ngajar teh. Lamun dikir hayang lami, lamun tawasul hayang lami, lamun wiridan janari hayang lami, ta eta kecap hayang lami bijilna tina betah. Kun make betah dianugrahi liko arobi. Pasti dan ngadiung di dieu yakinlah sim geuning mah. Pasti pernah ngalaman dina dina doa naon wae na wirid pasti pernah ngalaman. Karos betah. Telilir. Benda-benda teh tasbih geus eueuh. Eta mah oper disebut. Mangga kieu nya. Hiji tah. Rizki batin adalah basiroh. Panon bisa ningali jeung geus tiasa ngarasakeun bagaimana indahnya liko arobi bertemu dengan Allah. Maksud bertemu di dieu teh lain papangi jeung pangeran keur ibadah ka Allah karasa betah. Eta rizki batin. Jadi lamun urang keur ibadah, rek ibadah wajib, rek ibadah sunat, eta manah make ngarasa betah, ngarasa nikmat, ngarasa jongjon, itu anugerah yang luar biasa yang mungkin kedua kali tidak diberi lagi. Nomor kedua, rizki batin teh adalah terbuka hikmah. Lanjutnya, terbuka hikmah. Naon terbuka hikmah? Bahasa pesantren mah dianugerahi ilmu laduni. Apa ilmu laduni? Ilmu yang tidak pernah dipelajari. Itu ilmu naon? Laduni. Sebab dina tafsir Al-Qasimi juz 11 ilmu laduni prosesna aya tilu. Nomor kahiji ladang riyadhah, hasil riyadhah, hasil melatih diri. Ngurung di suatu tempat, saum, dikir, aurat, ngadua full tanpa bersosialisasi dengan manusia. Hasil we ilmu nu nu teu kungsi dipelajari tapi bisa, itulah duni. Ngan hasilna riyadhah. Nomor kedua, ayalah duni ladang tafakur. Ladang berpikir, hasil ngahuleng. Dikian. Bari ngahuleng, Masya Allah. Datang me ilmu. Oh, nya. Eta teh ti kamari teh kaharti aina keukeuh. Lain laduni teh. Mangga Ustaz Usman, Ustaz Sofyan. Kiai-kiai nu hadir pasti. Dia prek mingguan pasti ngahuleng heula. Da teh diuleungan lama bisi ngacamling atuh. Dikian. Lieur ieu saurahan teh diuleungan. Bray we geuningan kabuka nya dina kertas kitab teh aya bon. Itu laduni. Nu paling hebat laduni teh ladang taklim. Taklim, ladang ngajar. Di hadisna, man allama ilman allamahullahu ma lam ya'lam. Barang siapa yang mengajarkan suatu ilmu, maka Rasul orang tersebut akan diberi ilmu yang tidak pernah dipelajari. Mentak tong aneh lamun aya hiji kiai, hiji ustad, hiji ajengan rajin ngajar santri ilmuna mungkin pinter, itulah duni ranking hiji. Ladang tafakur ranking kedua, ladang riyadhah ranking katilu. Rizki batin nomor kedua adalah disebut nanan bieu terbuka hikmah di pasian ilmu laduni. Kieu laduni teh atuh. Ieu mah sim kuring sok mempelajari dina ilmu bangunan we.
Jalmi ieu teh yakin baheula teu pernah belajar eta. Jalmi ieu teh teu pernah belajar konstruksi eta, tapi di asungan PR ieu anjeunna jadi bisaeun. Namarina minang nyekelna, akhirna kapelajari. Atuh make buku wae mah iraha jalanna. Kos urang make motor da laduni lolobana mah teu teh. Dan diajarkan baheula mah tibang kieu operkeun gigi gas saeutik di mana mudun rem gitu kan. Lamun eureun turun suku pan ayeuna mah henteu laduni. Seak we ka IGD. Da cilaka. Terbuka hikmah di pasian ilmu laduni itu rizki batin. Cek guru na teh. Pangarsa, anjingan, aang, abuya, sahwe lah. Abdi teh hoyong kataur sametan. Hawiridikeun we ieu tah. Bismillahirrahmanirrahim 767 bali. Gawean e peuting. Eta make aya kieu dina manehna teh. Ah hayang keneh ah. Rek di arek di 1000 hijikeun we. Tah eta teh laduni nu kitu teh. Mohon ah aya keneh waktunya. Da lamun prek langsung pasti gapleh deui teh. Make ditamaha. Jadi 1000 setengah 2000 itu teh laduni disebutna anugerah hikmah di Allah. Mun udah perkara sunat ieu teraskeun we. Kos Nabi Musa dina surat Toha ditaros ku Allah, wa matil kabiya minika ya Musa. Surah Allah Musa naon dina leungeun ka tuh anjeun? Ya aso ya atawakkal alaiha wa husbiha ala gunami waliya fiha mariburo. Gusti ieu teh iteuk paranti anu. Nabi Musa ditanyana, naon leungeun anjeun? Jawabna iteuk, tapi make manyangan, tah disebutna hikmah teh. Bisa manyangan kitu teh. Ti guruna dilatih ceramah teh 5 menit tapi bisa sajam, tah eta berarti dibere laduni kitu atuh eces. Ku kolot nama dibere modal teh kur 100 juta ah, jadi 1 triliun eta hutang. Nah, jadi seueur da contoh Ustaz Supiannya anu cek hikam penting ayeuna yakin dibere ilmu laduni. Lamun keur masantren di dieu, lamun dibere gambaran sakieu bisa manyangan mehna. Mohon. Ti dieuna mah gratis kaluar jadi duit. Mohon. Tangges jadi duit teh tara balik deui ka dieu. Kitu contohna. Pinter. Ya Allah, ya Allah. Kitulah dunia teh, Pak. Jadi rizki batin nomor kedua teh adalah terbuka hikmah di pasian ilmu laduni ku Allah. Lamun da kontek murid mah lamun keur dikir teh ya, ah ti guru teh dikir teh 165 make hayang keneh ah rek di 300keun ah geus 300 teh masih kena resep ah rek di 3000keun ah tah eta teh laduni disebutna terbuka hikmah. Pancina ti guru 165 asot teh jang netepkeun da nyahweun guru teh maneh teh kedul. Lamun harita di 16000keun yakin saya jadi murtadin. Tak dikitu heula. Kos kurang sakola apa heula teu langsung ka aliyah ning di kapaudgeun heula, di katekakeun heula name SD. Di SD teh 6 taun pondasi, Pan. Teu langsung ka semep henteu. Upana SMP urang mah semep macanana. Dalang ada bebas ieu da gunung. Henteu, tahap heula. Kos rarabi kitu, mimitian mah. Kitu we kunceleng-kanceleng tiring kohoknya. Katel timi toha panci ge nu tatangga dicopot ini angis teh bener we daang koreh-koreh cop tarekel teras eta terbuka hikmah ku Allah teh disyukuri teh kaina nya. Oh nah abdi teh jadi bisa nyieun imah, abdi teh bisa kabeli motor, boga usaha jeung sajabana. Gusti ieu teh rezeki batin teh ya. Lamun teu ngaji hikam yakin abdi teh moal ngaku-ngaku ya ka Gusti. Cek pangeran teh keuring direk dicabut cek wae. Tepira ya damal teh jadi supervisor di Danon, contoh imahnya punten. Kaukur pang gaji per bulan sabaraha. Tapi terbukana hikmah diberena laduni ku Allah. Aneh gitu nya. Boga mobil kijang, nah, bari kijang butut lain kijang ribon gitu nya. Kijang butut gitu nya. Kijang butut mah tetep teu alus gitu nya. Kurunyung we gitu nya. Ah ieu kijang kieu-kieu jual hayang imah mah jang naon da mah bisa nyanggu dina mobil cenah. Mending jual. Amun abdi meureun ngaji teu bisa na mobil atuh na motor ge batur loba baturna cenah. Daripada imah henteu cenah.
dijual kijangna jadi imah dua lantai. Pangrasa entos cenah bumi teh dua lantai syukur tapi hayang mobil deui kurunjung we ka dieu. Ya cenah keng agia meser. Heuta teh geun geuna agia heula we. Tong hay langsung alpat da urang geun teu. Lami-lami tilami teh da kesel meureunan. Padarus da kana jalan goreng teh dicatrok wae. Mohon eta mah disebut ge city car meureun mobil kota. Mangrasa cenah hayang teh kana. Hayakeun kana Yaris gitu. Wah, jari gampang lagi ke batur itu kelikannya. Ukur 25 juta. Ada ngeladu. Lamit-lamit ya, bebe jadi. Aduh, cenah Yaris masa eutikeun. Yang apaan sabodas? Nongkrong di parkiran di handap kelikan. Nah gitu, eta terbuka hikmah disebutna. Anugerah, rezeki, batin eta disebut. Dalam dihitung ku matematika jeung otak atau mustahil atau. Gajian nu bulan hareup teh pan geus dicokotain halin. Aku we hayo. Udah geus kasbo. Tapi kunaon abdi teh bisa ieu. Hey, saur Allah, rezeki batin terbuka hikmah lain ladang usaha maneh ti aing. Ku sebab maneh ngajina getolna beda jeung batur, mah ku aing dibedakeun. Nya atuh. Eta disebutna terbuka hikmah teh. Nu disebut ladunya teh kitu tuh. Ya Allah, ya Rabbana. Nu tadi na bingung kumaha carana ya yang namahan bojonya. Jadi boga cara sorangan. Aneh, balik mingguan teh teu balik. Tah eta mah lain laduni. Eta mah disebutna naon teh? Ah kitu we. Kucinya, tah eta bener cocok eta mah. Kucinya. Dua tanya. Nomor katilu, rizki batin teh adalah hampang ibadah. Mangga rasakeun. Di mana awak urang hampang diajak ibadah? Di mana awak urang hampang diajak ngaji? Diajak ibadah eta teh rezeki batin nomor katilu. Mangka sing hati-hati ketika awak berat diajak ibadah, mangka anda teu dianugerahi rezeki batin wal. Tinggal itu Pak Harun. Titipar gede. Berican balik ka imah nya tipa damelanana seak langsung kena emak ke lepis gede ka asal ngaji hampang awakna teh luar biasa da memang teh montok deh itu mangga raraoskeun nya di mana badan hampang diajak ibadah diajak hudang peuting hampang diajak aurat peuting hampang diajak wirid peuting hampang diajak dikir peuting hampang diajak aina duha isuk hampang eta teh rezeki batin nomor katil. Syukuri luar biasa. Sabab teh setiap jama dibere hampang ibadah mangga. Oh, benerna. Mah urang kitu heula meureun. Eta rek ini suku teh gejetna. Kos diborgol geuningnya. Aduh. Rek ini nyeri beuteung teh. Aduh barupa we. Mangka ketika urang ngarasa hampang ibadah, sing yakin Allah keur merhatikeun urang. Allah keur menspesialkeun urang. Tapi ketika urang berat ibadah, waktu harita Allah keur benci jeung murka ka urang. Aduh. Dan udah bere keringan mah di mana-mana geus menang kebijakannya. Wa in kana dung usratin panadiratun ila maisaroh aya jami boga sametan ditagih we Kang teu acan gaduh awios iraha we tuh dipikanya jirian dibere keringanan coba lamun kieu irah mayar teu acan aya cokot di mana tah berarti teu menang keringanan berarti dipika ijin tinggal kitu we nya lamun urang dibere hampang ibadah semangat ibadah resep ibadah oh yakin keur dispesialkeun ku Allah. Terakhir ngomong itu nomor kaopat nu paling spesial rizki batin nikmat batin adalah kolbu urang selalu tidak siap untuk berpisah dengan Allah. Kolbu urang teu siap satu detik pun untuk berpisah dengan Allah. Maksudna nu disebut rizki batin hate selalu rindu dengan tugas dari Allah. Itu nikmat batin. Maksudna kieu mesti diartikeun. Engkin wengi urang bade gugahnya. Misalnya ya nu sok tahajud nu tara tongganeun. Urang kete wengi
Jam 11 ah bade abdas. Cek bojo teh bah bade ka mana? Bade wudu, bade abdas, bade naon? Bade salat sunat. Baik naon salat sunat? Rindu ka Allah hayang penak. Jalmi nu siap ngalaksanakeun ibadah wengi dengan tujuan abdi rindu hoyong penak jeung pangeran. Jadi aya mah kahareup isuk wudu rek salat duha. Bade ka mana, Pak? Bade salat duha. Naon tujuan salat duhana? Rek ngadeuheus ka Gusti. Abdi tidak siap satu detik pun untuk berpisah dengan Khalik. Saya namanya tegang nih ini. Ti biasa bae atuh. Ngusiap ti jam 5 nya. Arek mingonan malam Salasa. Tanginas teuing senda. Cek tatangan teh. Rindu rek ngadeheus ka Allah. Pana teh mah mingonan, muhun mingonan, ari mingonan teh ngaji, ari ngaji teh tolab ilmu, ari tolab ilmu teh dititah ku Allah. Jadi aslina abdi teh ngaji teh rek ngadeheus ka Allah. Gagah, mangga salah sahareup Bandungan. Pasti geus ngagimung jam 4 di dieu. Daya santunan. Rek duha isuknya urang diajar babarengan jeung simkul. Bade ka mana? Tanginas jam 7 geus wudu, bade ngadeuheus ka Allah. Kunaon ngadeuheusna? Ku salat duha. Naon margina? Abdi tidak siap kalau berpisah dengan Allah walaupun satu detik karena abdi yakin seyakin-yakinnya lillahi ma fis samawati wa fil ar, langit bumi eusina kabeh milik Allah. Berikut abdi maka bedegong kacida lamun abdi teu buru-buru ngadeuheus ka Allah. Duhur lohor tah aya mah rek salat teh kitu ganti bahasana. Bade ka mana ieu tanginas teuing? Bade ngadeuheus ka Gusti. Tabab abdi teu siap kudu papisah jeung Gusti. Duhur asar, rek salat asar, rek salat maghrib, isya, subuh, rek salat Jumat. Niatan dina manah abdi rek ngadeuheus ka Allah sabab satu detik pun abdi teu siap kalau berpisah dengan Allah. Itu disebutna nikmat batin. Nah, jama nu dibere disebut nikmat batin, disebutna faqad adomal minnat alai, nikmat batin anu opat aya di urang kabeh, maka urang termasuk hamba nu dipaparin anugerah anu agung luar biasa. Mudah-mudahan nikmat dohir, nikmat batin sing dianugerahkeun ka Allah, ku Allah ka urang sadayana dengan anugerah anu sempurna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.